Dinar Araga ngaraketkeun tali silaturahmi di Papada Distributor, manajemen brand lokal Bandung Big Girl Tour Viva.co ngalakonan family gathering nasional jero 2 poe di Leuweuk Cisarua Tur Talembang Kabupaten Bandung Barat. Dina puncer kegiatan anu disorang poe Sabtu kapeutingnakeun, Big Girl Tour Viva.co medalkeun logo anyarna. Eta kagiatan teh diluuhan ku sakumna distributor sa Indonesia anu kiwari jumlahna leuwih ti 40 distributor. Puncer acara Family Gathering Distributor Nasional Big Girl Turta Viva.co dimangpaatkeun tim manajemen pikeun medalkeun turta ngawanohkeun logo anyar produkna ka sakumna distributor di Villa Gardenia Cihideung Cisarua Kabupaten Bandung Barat poe Sabtu kapeutingnakeun. Eta kagiatan anu mangrupa agenda tahunan manajemen turta kulawarga distributor teh dikokolakeun pikeun anu kadua kalina. Salah saiji udaganana nyaeta pikeun ngaraketkeun beungkeutan silaturahmi di papada manajemen turta tim distributor. Sakumna nu aup dina eta kagiatan tembong galum biranaker bari macang rama. Big Girl jeung Viva.co mangrupa merek produk lokal. Eta kagiatan gathering teh dipitembeuan ku kagiatan sawala sarta pembekalan motivasi tim mentor Reina Nasution. Eta kagiatan teh dituluykeun kana kagiatan meeting internal pikeun madungdeungkeun plan and action plan anu bakal disorang jaga. Owner katut founder Big Girl sarta Viva.co Dewi Rahmawati nembrakeun inti tina eta kagiatan teh nyaeta pikeun ngaraketkeun tali silaturahmi turta sosialisasi logo anyar dina taun ieu. Jadi ini adalah event tahunannya kami, Big Girl dan Viva.co. Big Girl dan Viva.co adalah, saya ceritakan dulu ya mengenai brandnya. Big Girl dan Viva.co adalah produk fashion anak original Bandung yang kita sudah berdiri sekitar satu tahun ya, satu tahun sudah berjalan dan kita memiliki banyak distributor di seluruh Indonesia gitu. Nah ini adalah acara gathering ini sebagai silaturahmi. Salah seorang distributor asal Banten, Yuniarti Utami ngebrehkeun, mimitina dirina kairut turtadaria aub jadi distributor Big Girl jeung Viva.co lantaran desain produk katut motif fashion barudak anu unik. Dirina ngerong produkna beda tinu sejen, turta bakal jadi lolong kerang bisnis anu hade. Sebelumnya saya mengenal Viva.co dan Big Girl ini di Desember tahun 2018. Kebetulan saya melihat di sini ada keunikan dari desain produk Viva.co dan Big Girl karena tidak saya temukan di produk-produk yang lain ya. Owner tour founder Big Girl Turta Viva.co miharep eta merek lokal asli kota Kembang teh jaga bisa leuwih numuwuhkeun usahana lain ukur di jero negeri tapi tepi ka mancanagara. Masih ceuk Dewi, Bandung mangrupa salah saji kota di Indonesia anu kawentar ku produk fashionna sarta rea mucunghulkeun pelaku industri fashion kreatif. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.